Bea Cukai Bandung, Jawa Barat geus hasil ngagagalkeun panyalundupan narkoba teu kurang 3 kali salila pandemi COVID-19. Modus anu dipake ku para pelaku anu nyalundupkeun eta narkoba teh nyaeta make jasa pangiriman ngaliwatan kantor pos. Pandemi COVID-19 teu ngurangan para pelaku anu nyalundupkeun narkotika. Salila mangsa pandemi geus 6 kali Bea Cukai Bandung ngungkulan pelaku anu nyalundupkeun narkoba ka wewengkon Bandung. Kepala Seksi Penyuluhan dan Layanan Informasi Bea Cukai Eri Prihantari nandeskeun saprak bulan Januari tepi ka bulan Juni 2020 Bea Cukai Bandung geus 6 kali ngagagakeun tarekah anu nyalundupkeun narkoba ngaliwatan paket barang kiriman. Eta tarekah nyalundupkeun teh dilakonan kalawan modus ngabejakeun jenis barang impor secara teu bener turta disumputkeun dina jero paket barang kiriman. Ari barang haram narkoba nu geus hasil disita salila pandemi teh nyaeta metamfetamin atawa sabu 1862 gram, EMB Pubinaka 514 gram, 5F MB Pinaka 150 gram, turta 5F MDMB Pika 22 gram. Eta narkoba teh ilaharna dipake salaku bahan campuran dina nyeunan bako gorila. Satuluyna eta barang bukti jeung tersangka teh ditalungtik leuwih gemet. Kantor Bea Cukai Bandung Mayeng sateka pola ngalakonan pancena selaku community protector bari tetep ngahelakeun sinergi jeung tim interdiksi kantor wilayah Bea Cukai Jawa Barat, Polda Jabar, Polda Metro Jaya, Polresta Bandung, Polres Karawang, turta PT Pos Indonesia. Da, semester ini ada sampai 6 kali penggagalan penyelundupan. Itu ada yang barangnya disembunyikan di barang kiriman, jadi ada barang bola-bola karet itu di dalamnya ternyata ada barang ada bahan narkoba ini. Kemudian ada yang disamarkan, diberitahukan sebagai bumbu-bumbu atau barang lain lah yang lain. Jadi tidak diberitahukan secara benar. Tina eta ketak ngagagalkeun nyalundupkeun turta nyumbarkeun narkotika teh petugas geus hasil nyalametkeun kurang leuwih 18.000 jiwa para nonoman tina bahaya narkoba anu katitih 2 miliar. Yuana Kurniawan, Bandung TV.